Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'amana bini'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ala dawam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budun. Al-ayat. Wa qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqil mahari ma takun abadan nas. Al-hadis. Ya turguluhun, kalau masih jadi mikasan karena channel ini tetap melawu Fa'ambrok jauh patepang wajah ku melalui media sosial. Ya etang mempatahan diri pribadi we daging manusia mah sok poekeun lintang ti ilmu anu bisa ngoboran jeung nyaangan hate manusia. Rupa-rupa ilmu teh aya ilmu tani, aya ilmu dagang, aya ahli bangunan. Sim kuring bade naros tukang naon anu kuplak-koplok. Pak, Bu, tukang naon anu kuplak-koplok. Nyaeta tukang mopok temo, ya. Kop kana adukan pelok, kop kana adukan pelok kana temo, kop deui pelok. Kopi pelok, iya, tukang temok, ya gitu, ya ayeuna lamun ilmu ukur bejawungku dan padebarengan ku kayakinan, sok cangcaya nya Pak Bu, sok ragu-ragu, ayo silengkeun beja teh baju. Tempowe baju ibu-ibu biasana meresep karena beja teh gosip ya ibu-ibu di itu di luar negeri ada resep karena gosip teh jadi dia mati-mati beda gini ya tingali we baju udah beja mah juga baju kayak leungeun rambut aya beheung eueuh sirah, aya beuteung eueuh bujur, kita baju. Jadi beja mah belum tentu kebenarannya. Ya, lumawi perlu iman. Ari hartosna iman teh percaya di mana geus nyaho jeung apal. Lamun jelema iman unggul tanpa dibarengan ku nyaho jeung apal, pasti bakal dibobol batur. Sedangkeun ieu dunya teh seueur jalur. Ya, di sisi yang di sisi nanti seueur jalur lin ibarat barang bangkal apa ya keja katuhu jalur sedangkeun dunya teh watak nate dal wau ta lamun disingkat jadi daubat dal wau ta teh dunya watak takabur tuh Numawi Islam teh agama salamat, nyelamatkeun diri pribadi kudu bisa nyelamatkeun ka batur. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Udkhulu fi silmi kafata. Al-ayat.
pek aramalkeun ajaran Islam sakabehna ulah aya nu kaliwat atawa dipilihan Quran surat Al-Baqarah ayat 208 ya ulah nu kaliwat ibadah teh ya ibu-ibu ibadah kacaroge naon sok ya ibu-ibu ibadah kacaroge naon dah kurang bahas kusim guring ya ibu-ibu kewajiban kacaroge teh isuk-isuk yusuk bayu ya babeberang moe bayu pas sore nyetrika baju penting-penting memakai baju eta ibadah ya ibadah kalau jadi caroge ya ayeuna bapak-bapak naon ibadahna kalau jadi istri kalau jadi garwa ya kewajiban bapak-bapak kalau jadi istri kalau jadi garwa isuk-isuk neangan keur usi pujit ya pas sore bapak-bapak meuli keur bungkus kulit ya penting-penting bapak-bapak neang sareng kaburit da eta teh kewajiban caroge kalau jadi istri da dina suami istri teh perlu keharmonisan perlu kepuasan ya gitu perlu keharmonisan perlu kepuasan rumah tangga lamun dina rumah tangga teu harmonis teu puas kadang-kala sok aya anu main selingkuh main belakang ya sim goreng dina Facebook seueur anu nabisan ya dina Facebook sim goreng seueur anu nabisan memperbesar alat vital memperpanjang alat vital tahan kuat lama garelis deui nawarana teh memperpanjang alat vital tubuh da SNK nya memperpanjang ayeuna bapak-bapak memperpanjang alat vital kumaha lamun bujur di kamar keneh ari bobogaan geus dina lawang panto ibu-ibu ngaliwat kana lawang panto teh nya aduh ampun coba aya memperbesar alat vital juga we tina sagede nu disebut jadi sagede tiang listrik atuh atuh pake ngageang da subuna jadi 3 iya obat tahan lama aduh asana tina sarondo atau jadi 12 rondo geus we atuh tinju jeung mitisan 12 rondo sapenting mah aduh ampun ya gitu rumah taginya ayeuna sim kuring ngawartosan ibadah leletikan ya ibadah leletikan lain orang lain terasa hayang ngagedean lain terasa hayang memperpanjang ya da itu ge sarua usaha itu oge sarua usaha bisnis ngan ulah kaleuweuhi ya ulah kaleuweuhi lamun urang ayeuna make obat kuat ulah kaleuweuhi dan nu maha kawasan tersebut ka jelema anu kaleuweuhi ya ibadah we leuletikan urang mah nya contoh we lamun urang ningali sirup di gubrag kana cai angkat jeung tulungan eta sirup bisa jadi eta terus jadi pitulung anjeun di akhirat lamun urang manggih batu di tengah jalan piceun eta batu ka sisi jalan buah eta teh bakal ngangkat anjeun ka surga nya teu nyaho pan urang mah lamun urang ningali anak hayam papisah jeung indungna cokot eta anak hayam teh pikeun ka indungna buah eta anu nyieun anjeun kumpul jeung kulawarga ke di surga nya mun anjeun ningali ini aki-aki minta diatur-aturkeun nya bisa hal eta teh nyieun rezeki anjeun barokah tur ngalimpah nya jangan anjeun lain jelema nu loba ilmu ajarkeun alif ba ta sya anak anjeun janteun hal eta teh jadi amal jariah pikeun anjeun nu moal pegat pahalana nepi ka anjeun aya di alam kubur nya
kunajeun teu bisa yeun kaalosan atuh jaga leungeun jeung letah ulah nepi ka ngajari ka sasamanya bae tadi ngajadikeun sedekah keur anjeun nya kitu jaga letah jeung leungeun nya mun sakitu we atuh simkuringeun nya punten kana jaga payang juga leres wae tidak agama lepat wae tidak kakaliruan simkuringnya apunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.